Hayang beunghar ka dieu teh. Rek mukut buta ijo. Tuyul tawa bagong. Tuyul. Wayahna tuyul mah kudu daek nyusuan. Ah, ah, ku bagong we atuh. Lamun bagong mah kudu jeung salaki. Salaki jadi bagongna, ece jadi nu jaga lilinna. Kumaha atuh? Milih naon? Kapan lamun kana bagong mah euweuh salakina. Geus we atuh urang kana buta ijo. Wios atuh Mbah kana buta ijo we. Lamun buta ijo wayahna ece kedah sayogi parab. Parabna naon?